Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para hadirin kaum muslimin di mana bae ayana, anu kusim kuring dipihormat tur dimuliakeun ku Gusti Allah. Mangga urang teraskeun deui bahasan bismillah. Ayeuna bismillah bade dibahas ku ilmu akhlak. Akhlak teh palawargi aya dua, hiji akhlak dohiriyah disebut ilmu hal, kadua akhlak batiniyah nu disebutna ilmu tasawuf. Tah duanana urang bahas ku ilmu bismillah. Sateu acan kana bahasan, urang bahas heula naon nu disebat akhlak. Akhlak teh palawargi kareteg hate anu tos biasa tanpa disadari kaluar disalurkeun kana lisan, disalurkeun kana padamelan, disalurkeun kana emutan, disalurkeun kana akal. Pami ucapanana sae, akalna sae, emutanana sae, padamelanna sae, tanpa disadari eta teh disebatna akhlak anu sae. Tapi kareteg hate disalurkeun kana lisan, disalurkeun kana akal sareng emutan, disalurkeun kana padamelan, tapi sifatna awon, eta disebatna akhlak awon. Tah dina ieu bismillah bade dibahas ku ilmu akhlak. Akhlak teh aya dua, tadi tos disebatkeun akhlak dohiriyah disebatna ilmu hal tingkah, akhlak batiniyah anu sangkut pautna sareng hate disebatna tasawuf. Dina lapad bismillahirrahmanirrahim urang kawitan bahas ku huruf B. B di tafsiran anu sangkut paut sareng ilmu akhlak nyaeta bil akhlaqil hasanati. Sing sajalmi nu ngaos bismillahirrahmanirrahim bari macana ikhlas maka bakal ngalahirkeun akhlak anu sae. Kadua dimanaan bismillahirrahmanirrahim bil akhlaqil sayyi'ah. Sing sajalmi nu ngaos bismillah karena ria atau aya pamaksudan henteu lillahi ta'ala, maka eta teh kalebetkeun kana akhlak anu sayyi'ah atau akhlak anu awon. Kumaha kahartos? Hiji, makna B berkaitan sareng akhlak bil akhlaqil hasanati wa bil akhlaqis sayyi'ah. Anu katiluna, huruf B di tafsiran bi qalbi layyinin, hate anu leuleus. Jalmi anu sok maca bismillah bari lillahi ta'ala maka bakal ngalahirkeun hatena anu leuleus. Kumaha hate nu leuleus teh? Nyaeta hiji hate anu babari dibebener, osok narima kana pamagah batur, osok narima kana wasiat batur. Hate anu leuleus osok ngarendahkeun, tawadu. Hate anu leuleus bakal ngalahirkeun zikrullah. Hate anu leuleus bakal ngalahirkeun ikhlas, iman, Islam, ikhtiar, sareng sagarurupina. Hate anu leuleus bakal ngalahirkeun
ucapan anu sae, emutan anu sae, emutan anu jernih, ilmu anu manfaat, padamelan anu maslahat, jasad anu sehat. Saur Kangjeng Nabi dina kitab hadis arba'in, idza sholuhat sholuhal jasadu kulluhu, di mana-mana sehat hate maka sehat sakabeh jasadna itu jalmi. Idza fasadat jasadu kulluhu, di mana-mana goreng hatena maka bakal goreng sakabeh jasadna itu jalmi. Maksud jasad didinya sadaya padamalan anggota badan. Kumaha kahartos? 3 cenah tah ngalahirkeun tina huruf B. Ayeuna kaopat. Huruf B ditafsiran ku ilmu akhlak nyaeta bil akali apiah, bakal ngalahirkeun akal anu waras. Jalmi anu sok maca bismillah lillahi ta'ala, emutanana jernih, dibulak-balik, tara ngambil kesimpulan, bijaksana, waspada, hati-hati dina ngamalkeun ilmuna, selalu berpikir kamanfaatan pribadi keluarga, selalu berpikir kamaslahatan dunia akhirat. Eta ngalahirkeun tina lapad bismillahirrahmanirrahim akal anu waras. Teraskeun tina huruf P dikaitkeun kana ilmu akhlak bakal ngalahirkeun bilabdil hasanati, ucapan anu sae, sopan santun ka sahandapeun, sopan santun ka saluhureun, saling menghargai kesesama. Meskipun anjeunna elmuna loba tapi teu adigung ku ilmu loba, meskipun anjeunna hartana loba tapi henteu sombong ku hartana loba, meskipun anjeunna punya pangkat tapi henteu sombong ku punya pangkatna, selalu harga menghargai, selalu senyum, murah senyum dimanapun bertemu sareng sasaha jalmi, dimana bae ayana, kalawan lisan anu lemes. Tah eta bilabdil hasanah, pikeun jalmi anu sok ngaos bismillah kalawan ikhlas. Teraskeun jalmi anu sok ngaos bismillahirrahmanirrahim kalawan ikhlas bakal ngalahirkeun bil ilmil manfaati, ilmu anu manfaat. Meskipun anjeunna gaduh ilmunana sakedik tapi maslahat kanggo pribadina, keluargana, masyarakat. Kan aya paripaos anu disebatkeun ilmu seueur teh nyaeta ilmu sakedik tapi loba ngamalkeun nana. Anu disebatkeun ilmu sakedik nyaeta ilmu loba, wawasanan loba tapi ngamalkeunana sakedik, tah eta disebatna ilmu sakedik. Perbandingan antara ilmu sareng takwa anu kedah dipayunkeun mana heula? Ilmuna heula baru takwa. Ayeuna antara ilmu sareng akhlak anu kedah dipayunkeun mana heula? Akhlak heula baru ilmu. Jadi antara takwa, ilmu sareng akhlak kedah ngahiji, maka bakal terjadi bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Al-ayah. Teman-teman parantos aya di diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suri tauladan anu sae. Jadi jalmi anu sok ngaos bismillahirrahmanirrahim
kalawan ridho ikhlas lillahi ta'ala sehingga anjeunna memadukeun ngahijikeun ngagabungkeun ilmu takwa sareng akhlak maka eta jalmi ngawariskeun akhlakul karimah ti Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan urang sadayana sing tiasa kitu termasuk ieu anu nyariosna. Amin. Aminan. Amin. Teraskeun tina lapad bismillahirrahmanirrahim tina huruf B na bisa ngalahirkeun bil jasadi sohihati jasad anu sehat. Nah cenah beut ngalahirkeun jasad anu sehat jalmi anu akhlakna sae ngaos bismillah na leres bakal apik tina barang haram bakal apik tina barang mubah bakal apik tina barang makruh bakal anjeunna bakal milih barang anu halal. Jadi antara halal sareng haram sareng batil teu dicampur adukeun. Bahkan dipiceunan anu batilna, dipiceunan anu haramna bakal dicanak anu halalna. Sing sajalmi anu sok biasa tuang barang halal maka bakal ngalahirkeun kana hate anu mutmainah tentrem, kana jasad anu sae, kana emutan anu cemerlang, kana anggahota pami beraktivitas hararampang. Tah kitunya. Eta jalmi anu sok ngaos bismillahna kalawan bener. Teraskeun huruf B dina lapad bismillahirrahmanirrahim dikaitkeun kana ilmu akhlak bakal ngalahirkeun bidunya wa biddini bidunya wa biddini urusan dunya sareng urusan akhirat. Jalmi anu sok ngaos bismillahirrahmanirrahim bakal berpikir kanggo kamaslahatan dunia, kanggo kamaslahatan akhirat. Amal dunia dijadikeun amal akhirat sae pisan. Apalagi amal akhirat difokuskeun 100% jadi amal akhirat langkung afdol. Nganu pangrugi-rugi nama amal akhirat jadi amal dunya rugi kacida. Ngamalkeun ilmu hayang dibayar, digawe dititah hayang diburuhan, nyieun musola nyieun masjid hayang diburuhan, sabenerna mah rugi. Naon dunya teu sabaraha akhirat nol. Jadi cek guru teh mah saur guru simkuring hayang dunya mah kudunya deui ngan poma akhirat ulah dijadikeun dunia rugi kacida. Sok ayeuna bayangkeun rugina ti mana urang canak salah sawios contoh. Ngawurukan ngaji dibayar sabulan 50.000. Cek perasaan mah gede duit 50.000 sabulan. Tapi dibandingkeun kanu sejen teu mahi kana naon, dibelikeun motor teu mahi. Dibelikeun sapedah teu mahi. Dibelikeun imah teu mahi. Tapi manehna geus ngorbankeun nu 50 juta di akhirateun dikorbankeun ku 50.000 rugi kacida. Amal akhirat jadi dunya. Tah, jalmi anu sok ngaos bismillahirrahmanirrahim bakal hati-hati. Ulah sampai kabelejog antara amal akhirat jadi dunya
bahkan anjeunna bakal berusaha amal dunya jadi akhirat. Tah eta ciri jalmi anu sok ngaos bismillahirrahmanirrahim na anu sae. Tah sakitu pembahasan dina huruf B lapad bismillahirrahmanirrahim. Teraskeun aya lapad ismi. Ismi teh hartosna jenengan. Jalmi anu ngaos bismillahirrahmanirrahim teh bakal nyebat-nyebatkeun jenengan anu sae. Baik ka sesama jalmi moal nyebatkeun si oro-wodol, si gede bujur, si pinceg, si hideung, moal wantuneun eta jalmi nyebat kitu. Tapi bakal sesuai sareng nami anjeunna. Ujang Agus, maka anjeunna bakal manggil Agus. Ujang Jana, maka anjeunna bakal manggil Ujang Jana. Moal si penyon ka dieu euy penyon. Tah, anu sok nyebutan ka batur teu sesuai sareng namina eta teh ciri akhlak anu awon. Tah jalmi anu sok ngaos bismillahirrahmanirrahim kalawan ngaosna bener moal wantuneun nyebateun ka batur si penyon, si hideung sareng sagala rupina. Eta hablum minan nas. Apalagi hablum minallah na antara anjeunna sareng Gusti Allah bakal selalu ismullah, zikrullah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Atau sok nyebatkeun anjeunna la ilaha illallah la maujuda illallah la ilaha illallah la ma'buda illallah la ilaha illallah la matsluba illallah la ilaha illallah la maqsuda illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tah eta jalmi anu saena akhlak anu sok ngaos bismillah moal lesot nyebatkeun jenengan Allah, moal lesot nyebatkeun asma Allah, kagagahan Gusti Allah baik dina hatena, dina lisanana, di mana bae ayana anjeunna kecuali di WC saur katerangan ittaqillah haitsu makunta. Kudu takwa anjeun di mana bae kaayaanana. Kumaha kartos eta nalapad ismullah. Ayeuna teraskeun kana lapad Allah. Lapad Allah teh zat jenengan Gusti Allah anu maha sagala maha. Jalmi anu sok ngaos bismillahirrahmanirrahim moal ngalahirkeun sifat kumuluhur. Kusabab aya nu maha langit aya di langit, pinter aya nu leuwih pinter, soleh aya nu leuwih soleh, beunghar aya nu leuwih beunghar. Saha Gusti Allah bakal lahir ti dirina eta jalmi teh rengku, tawadu, sieun, khusu, ikhlas, lillah, kasaha baik sesama manusia maupun di hadapan Gusti Allah. Ta eta ciri jalmi anu sok ngaos bismillahirrahmanirrahim kalawan macana anu ikhlas tu ridho bakal ngalahirkeun sifat-sifat anu sae sapertos neme. Teraskeun Ar-Rahmani Ar-Rahimi.
jalmi anu sok ngaos bismillahirrahmanirrahim teh bakal ngalahirkeun sifat welas asih. Gusti Allah anu sakitu maha sagala maha nyaah ka makhluk, apalagi makhlukna anu teu boga sifat maha henteu nyaah sesama makhluk kacida piraku sing emut urang sadayana. Kalimah welas asih ngunggulan kana sagala rupa, naluhkeun kana sagala rupa, naluhkeun kana sagala ilmu, naluhkeun kana sagala kagagahan, naluhkeun kana sagala kabeungharan, naluhkeun kana sagala kagorengan, naluhkeun kana sagala kahancuran. Lapat welas asih. Contoh sagalak-galakna maung dibageuran mah tunduk, tapi sabager-bagerna sireum anger digagalak mah nyocok. Hartosna ku kalimah ulas asih sadayana tuntuk baik bangsa jin, manusia, siluman, malaikat. Lamun di diri manusia sampai ka nyampe kalimah ulas asihna 100%, bahkan malaikat oge bakal tunduk. Contoh saha? Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam serabeun sadayana para malaikat menghadapi Rasul. Naon sababna di diri Rasul aya sifat ulas asih. Di diri urang aya teu aya sifat ulas asih? Aya, ngan teu acan 100%. Kau ngates diri urang apakah kalimah ulas asih di diri urang tos 100% atau teu acan? Contoh, lamun urang keur jalan kaki di hareupeun jalan teh, di tengah jalan teh aya hayam. Pas urang ngalewat hayam lalumpat, berarti di diri urang kalimah ulas asihna can 100%, karek 5%. Sehingga hayam oge lalumpatan sieun naon? Sieun di baledog. Tapi lamun jalmi nu kataekan kalimah ulas asihna sampai 100%, hayam ngagulung di jalan urang ngalewat oge malah lumpatan, bahkan ngahormat. Bahkan urang keur tidur teu bake obat nyamuk oge reungit moal wantuneun nyocok ka diri urang. Ku sabab naon? Di diri urang kalimah ulas asihna tos nyampe 100%. Mung abot eta teh palawargi sesah pisan, hese pisan. Tapi segala sesuatu anu hese lamun teu dikeureuy ku urang bade iraha deui. Kumaha kahartos. Sakitu we nya moal panjang lebar eta ngabahas bismillah ku ilmu akhlak. Lamun diperinci saur sahabat Kangjeng Rasul Sayyidina Ali ngabahas bismillah sampai ka 7 toronton oge ku huruf bena moal beres-beres tah. Ieu mah sabagian we nya ku ilmu akhlak. Mudah-mudahan aya manfaatna kasadayana. Hapunten kana sagala kakiranganana. Sim kuring teh ieu teh nuju diajar. Sakitu. Allahu muwafiq aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.